بسم الله الرحمن الرحيم <applause> كتاب تعلم وتعلم وسلم بروح و رحمه شلت المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات احيا منهم والأموات لهم الفاتحه اعوذ بالله من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين امضى عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا فينا امين Suairomanirohim kurangrang lajeng karena pengsan kitabtali Mutali Manu ke tinggalin hancana mengga buka di playlist kitab tali mutali Man bad minuhan logatan kitab nah kain naman mangngka sanyanya na Jama Ruiko anu diian Yesman a2a karena bisa nggak duaa lamhurro kamuaka malangan al-ijabata karena tiijabah maka mau akan malangan ya duabata Ti ijabah siapa Pakana mangka lamun makaya anon al-balaw bala temqaron eta ten pasti kena y sibu makangka baka ke na eteta balai kamanehanka itu si jalma lamu halatan mustahilwalakin yya siu tetapi gampangken Allahukana itu bala tetapi a gampang kehu karena itu bala sawgus Allah ta'ala aaiika itu si jalma wayar zuku je merek kasabaran Gusyawo ka itu si ma sobro kalawan sabar sobbro kalawan sabar bibarkati doaiku berkah na ye doa atau aku berkahna nga dua jadi la mau sepertikan doa mah pasti dijabawa ke Gusyawa lamun anu ngesti Be Rikirij Riki nanti ku doa gitu walaupun kena Mas musibah Yes, pasti tetapi musibah itu teh digampangkan Gusti Allah karena e, naon gariskian Gusti Allah ke kasabaran jengkagamampangan kata si jama Allahumay Allah Iai talama dimana-mana diajar manehanan Mina nuju mitina ilmu nujung koroma kana kira-kira na perkara ya Ari puannya hu manehhana nabi itu kibla kiblatfatang salatrang salat karena pirang-pirarang waktu salat jadi belajar ilmu nujum kenya hukan giblatnya waktu salat jujuka menang nontalilika itu belajar ilmu nujum Ujum ilmu perbentangan. Wa ma ta'allumu jeung anapon ari diajar ilmu wa ta'allumul diajar ilmu kedokteran paya juju mangka meunang ya belajar ilmu tibli anahu kana sanyanya ye ilmu tib sababun eta ilmu sabab min al min al asbabi tina pirang-pirang sabab paya juju mangka meunang non ta'allumu belajar na ilmu kedokteran kasairil asbabi sacara karina pirang-pirang sabab d <San> tadawa maka tete latos lalan dongsaha Nabi Shallallahuaihi Wasallam kanjang Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam wad huki je ngesedihhi kayat ke na Syafi' jilti Imam Syafi Irohim wau ta'ala ennahu kana yansanyanya na imam sapfikola <-tose> dawi Imam sapfi' al-ilmu ilmani arerifkana basal ilmu ilmani ilmuari elmu ilmanieta aya dua ilmu piih tegesnya ke hij ilmu piih lili piken agama Wal ilmu tibi jeung ilmu kedokteran lil Abdai piken pirang-pinang badanjeng perkara elmuut satu na itumugounmah papa majelisin papa esli bulgo majelisinmah papa serungan kecukupan Wama tafsirul ilmi yang anakpun are tafsiran anak ilmu bahwa mangkya ilmut sipatunetaji sifatnyatala anu jelas terbuka bihak kueta sifat li kaj jama komats anuungan de sifat Januari itu iya di, bi itu emmak ya Ka itu si jama bihi itu em al eh komats anu nga de dina ituma bihi ka itu si jama non almamad guru anus sah di omong mungkin na wapiikuje ngari-gararan pikir mari ma patu dapo ikil ilmi nyata nganya hokenkana jero-jerona elmu ko nga da imsabu Anipata Imam Abu Haniahrahmatullahi ta'ala Alaihirahmatul muga mugang rahma Sha Allah ta nafikih mari patu nafsinya tangannya ho makana perkara lahanu tetapdinajeng karena manfaat karena awak wamajeng kana perkara Alaihanu tetap ia mate madrat karena awak wajeng bartos nga dauh Yei mama buhane pahmal ilmu daya elmu il li, lil Amali angin piken ngamalken biikan eta elmuwal ama lu je ngaring ngamalken bi ya elmu tetarkulajilieta ningken anu buru-buru lil ajali nyaeta dunia <coughs> pi anuke nyaeta herat gitu alili ninggalken buru-buru nyaeta dunia lil ajiili piken anung ke nyaeta herat yan bagi mang perulil insnikajallma-jelma an alayap a tak ulah kudu pohok kudulah pohok itu si jama nafsitina awak na itu si jamak wamajeng tina perkara mayan pauwan untuk mata manfaat ykana ma. awakng perkara anu mata ngamadaratatkanmah awak di dunia waro di akhirat na itu awak li mangggaku aya gitu narik-narik itu si insan makana perkaraan Pak anu mantak mangfaat y makana awak wayabu ngajauhan itu si jamak makana perkara ya du anu matamadarat dia mahakana awak kay layak ku nu kas supaya kaaya anakak kaya lah ya kuno akluhu supaya kayaan akal itu si jama wa ilmu hujung ilmu na itu si jama hujatan eta jadi hujah jadi kemadaratan alahi kamanehanana fayazuda mangka tambah fayaz fayaz dada mangka tambah tambah itu si jama ukubatan dina siksaanana na'udzubillahi min dalik gara-gara kalau gapangti jadi hujah je boga akal jadi hujah jadi nambahan siksaan ketik gitu nabunggabuka ngaraksasasana orang sadaya Gu Allah taalaminuna Allah taala wa siks Allah ta'ala pedoa roda jeng tetelanngeskawarit pi manakibil ilmidina pirang-pirang kagungan anak elmu ro foboili pirang-pinang kauuta na elmu ayatunri aya-ayat Alquran mu akbarun j hadis sohatun anu soeh masyuraun tur anu nges kamashur lam tas staggil muaaka tungkul bizi kaula bizi kriha kalawan nyarita ke naana i mashuroh kayaya tula karena supaya hente panjang teing naon alkitabu ia kitabu Pasun piniatipi maali talumi segitulah ga dilajeng gani -kadil, wongga alam bisa